Nagara anu kahiji aya nagara Amerika. Pami di bahasa Arab disebatna Amrika. Pami nami lengkapna mah Al-Wilayat Al-Muttahidah Al-Amrikiyah. Nagara anu kadua aya nagara anu ayana di palih kidul nagara urang Indonesia, nyaeta Australia. Pami di bahasa Arab disebatna Ustralia. Ustralia. Nagara anu katilu aya nagara Paraguay. Pami di bahasa Arab disebatna Baraguay. Baraguay. Pami nami lengkapna mah Jumhuriyatu Baraguay. Nagara anu terakhir aya nagara mayoritas muslim anu ayana di dua benua, Eropa sareng Asia, nyaeta nagara Turki. Dina bahasa Arab disebatna Turkiya. Turkiya. Pami nami lengkapna mah Jumhuriyatu Turkiya.